wabarakatuh. Alhamdulillah. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Allahumma ighfir lil muslimina wal muslimat wal mu'minina wal mu'minat wal ahya'i minhum wal amwat. Innaka sami'un qaribun mujibud da'wat wa qadil hajat bi rahmatika ya arhamar rahimin. Wa ba'du, qala Allah ta'ala fil Qur'anil Karim wa huwa asdaqul qailin. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Wa qala ay asy-syaitanu inda dzalika la attakhidanna min ibadika nasiban mafruḍa ay la aj'alanna li min ibadika hazzan muqaddaran mu'ayyanan wa hum alladhina yattabi'una khutuwati iblis wa yaqbaluna wasawisahu. Wa qala Nabi sallallahu alaihi wasallam min kulli alfin lillahi wahidun wasairuhu linnasi wa li iblis. Na'udzubillahi min dzalik. Wa la udillannahum ay 'anil huda wa la umanniyannahum ay ulqiyanna fi qulubihimul amani hatta wa hiya yarithu ithnani al-hirsu wal amal yastalzimani akthar al-akhlaqi dhamimah wa yurasimani al-insan. Wa qala sallallahu alaihi wasallam yahrumu ibnu adam wa yasubbu ma'ahu ithnani al-hirsu wal amal fal hirsu mustalzimun rukubal ahwal ay idastadda hirsuhu ala sayy fala yaqdiru ala tahsilihi illa bimaksiyatillahi wa idaril khalqi wa idha qala amaluhu nasiyal akhirah wa sawra dhaliqan fid dunya fayasiru la yakadu yuqaddimu tawbat wa la yakadu yu'thiru ra'ahu fayasiru qulub kal hijarati aw ashadda qaswah. Al-ayah iqrabaqiyatul ayah. Wa qala nabiyuna Muhammadu sallallahu alaihi wasallam al-muflis fi amanillahi fit darwain. Sadaqallahul azim wa sadaqa rasulun nabiyyul karim wa nahnu ala dhalika minas syahidin was syakirin walhamdulillahi rabbil alamin. Hadratul mukarramin, para alimul ulama, para kiai, para ustaz wa ustadzah, para hujjaz wal hujjajah, terkhususkan Syekhul Mukarram urang sadaya anu ti Cigandeng, ugi anu ti Sateti, ugi anu ti Situndung, ti Angsana sadayana terkhususkan oge akhinal kiram urang sadaya anu di parantos masih yang pitul-pitul kalau urang sadaya di Bogor beserta rombongan anu sami-sami kudu padosa abdi muliakeun teriring doa apapun memang kahayanna baik anu sesuai memang salah pribadina oge anu sesuai, yang penting sesuai cek Allah. Mudah-mudahan sing dikabul ku Allah Subhanahu wa taala. Amin ya Allah ya rabbal alamin. Para ikhwan thariqah qadiriyah wa naqsabandiyah baik anu jagat oge anu tebi anu sami-sami ulang oge aya anu jumuntan ka Allah dengan segala kekuatan ku Allah dipasikeun ka urang sadaya, baik kekuatan anu zahir ataupun memang kekuatan anu batin, sehingga orang berupaya hayang mendisiplin diri anu sakumaha para ulama tasawaqof antara zahir jeung batin. Mudah-mudahan dengan kesempatan ayeuna sekalipun
kita tidak bisa merasakan apa maqam batin yang sebenarnya. Mudah-mudahan minimal ilmiah kita mengimbangi untuk memang sadar bahwa diri orang teh kewajiban orang telah dilakukan teh lain hanya sebatas dohir, tapi lebih-lebih merupakan satu kewajiban ke orang adalah mendisiplin hati anu masya Allah sangat sulit. Begitu wajar jeung kajidapan kesepaligerna guru urang itu Abah Din beserta keluarga sekalipun tadi teh cek pimpinan acara naon cek anu nyambutna beri jeung susah payah lain lawala. Dasar lagi kudu susah, dasar lagi kudu payah sebab cager kabeh. Ayeuna mah ampung susah ampung payah tuh udah di jalan teu leumpangnya. Kita mah karang malos wae. Ari urang mah boro-boro nek ngayakeun haul, boro-boro nek ngayakeun murid hatta ka ngambekan ke caprepan urang mulai. Sampai teu ngambekan urang. Ente, oh berarti can zikir hatena ka Allah. Sampai teu ngambekan urang ayeuna urang nanya. Sampai cenah kuari mah. Berarti orang zikir ka Allah. Sebab manusia malah qad khalaqnal insana fi kabad. Dijieun manusia teh dalam keadaan capek. Capek nu dimaksud dirinya mudah-mudahan dilebetkeun kana ibadah ka Allah Subhanahu wa taala. Amin. Sehingga lamun jelema ngarasakeun istighla dina ibadah. Ngarasakeun amis dina ibadah nanggakeun eta riya, nanggakeun nafsu sebab nafsu mah dahayangeun kana ibadah. Geus lamun jelema boro-boro nanaonna lamun napasna ngarasakeun di alam dunia bohong eta jelema ibadahna ka Allah. Makana wajar lamun lagi kifatul atqiya teh fal wajib an tastaghfirullah. Nalika memang ngambekan urang teu dibarengan ku capek ka Allah Subhanahu wa taala maka wajib ngaistighfaranana. Masyaallah tabarakallah. Mana ngambekan anu capek ka Allah ngambekan anu kaluar jeung anu darajah kana kekuatan batin anu tujuh anu parantos memang dianteur parantos memang dibijakeun ku para guru urang. Mudah-mudahan setiap nafas urang keluar ka jerona ulah keluar tina memang anu tujuh kekuatan hati urang sehingga mudah-mudahan dengan kekuatan tujuh hati urang teh memberikan warna tersendiri kesan kalakuan anu dohir urang. Artinya kalakuan dohir urang boro-boro anu bagus harta anu sederhana goreng sekalipun insyaallah kabawakan bagus. Tosama teh ngomong apunten. Ayeuna contoh lagi lamun jelema hatena geus lurus ka Allah. Ambakanana geus lurus ka Allah keluar jeung ka jerona maka eta jelema pasti itu boro-boro memang nu bagus tak kalakuan hatta nu boro-boro nu goreng hatta nu bagusnya bakal kadele goreng. Itu jelema nu ngambekana geus endah mah ngambekana geus capek ka Allah. Itu tapi sebaliknya lamun ngambekana can karasa capek boro-boro nu goreng kalakuan boro-boro nu bagus nu goreng ge bakal kadele bagus bae. Naudzubillahi min. Tah mudah-mudahan naon sagala memang kalakuan urang anu zahir ulah kadele bagus. Hatta memang kadele urang goreng akibat tina napas nu endah mapaikan tujuh tadi sehingga mudah-mudahan di saat kadele diri urang kagorenganana kalemahanana diri urang kahinaanana akan terlihat kehebatan keagungan Allah Subhanahu wa taala. Mangkana masyaallah tabarakallah khawatir lamun tadi beribadah semacam sapotong ayat eta nu pake pikiran priwarsa. Masya Allah eta setan dibereka mampu. Wallah lain setan gagah lain setan bisa nyelakakeun dan Allah mereka mampu karena setan. Di saat memang setan kita sujud dan tidak ingin ke Adam maklum dan ngarasakan leuwih gagah dijieun tina seuneu bari jeung jadi guru malaikat ujajil ka bogor teh. Ta sujud ka Nabi Adam dijieun tina tanah embung akhirna kumaha ingkar akhirna kufur. Ya jeung setan teh abdi kufur ge yang penting ulah dipaehan. Ulah dipaehan abdi ila yaumil qiyamah. Cek setan cek Allah mangga innaka minal mundzirin. Mangga anjeun mau dipaehan ku kami dugi ka poe kiamat. Ari batur-baturna mah jurig teh. Nanta mah bener ku paeh eta mah sarua. Tapi iblis mah mau dipaehan ku Allah ila yaumil qiyamah. Tapi dalam keadaan menjadi laknatullah. Entah sunnah nalika orang maca Quran atau ngadengin maca Quran pelebah iblis disebut orang sunnah ngajawab laknatullah. Nalika memang maca Quran ngadengin Fir'aun disebut maka orang sunnah ngajawab laknatullah.
orang mencicing wae sunnah pada mah. Masya Allah setan nalika emang diomongkeun ku Allah anjeun kafir, anjeun kufur, kahayang anjeun ku kami memang dilaksanakeun sok anjeun ditubuhkeun ila yaumil qiyamah, maka saur setan wa qala la attakhidanna min ibadika nasiban mafruḍa, mangga Gusti aku janji ka anjeun Gusti Allah sikutus teh kaula yakin bakal ngajadikeun min ibadika tina memang hamba Gusti tina hamba anjeun nasibam mafruḍa kana bagian anu geus ditanggukeun. Masya Allah moga-moga urang kaluar tina nasibam mafruḍa cek geuning teh ulah kaasupkeun kana jalma-jalma diasupkeun anu bakal jadi bujang bakal jadi nurut ka setan naudzubillah. Eta nu bae kasieun teh gitu. Sehingga tafsir ayat itu tadi la aj'alanna li min ibadika hadzam muqaddaram muayyanan. Cek setan ayat itu tadi ditafsirkeun Gusti kaula demi Allah bakal ngajadikeun tah kana hamba-hamba Gusti nu geus memang ditakdirkeun nu geus ditangtukeun anu bakal jadi pengikut kaula adalah hadzam muqaddaram geus tertentu. Sabaraha jelemana saha urang mana Masya Allah eta pae kasieun urang lain Allah wala bulan peuting deuk sare apakah aing kaasupkeun kana nasibam mafruḍa cek setan, apakah memang urang kaasup memang kana anak buah setan jeung bakal niru ka setan eta nu pae kasieun itu nasibam mafruḍa nya laju saha hayangnya hau cirina jelema nu geus ditakdirkeun ku Allah, ditangtukeun ku Allah bakal jadi anak buah iblis, bakal jadi pengikut iblis, dijagakan ku setan tadi teh. Wa hum alladzina yattabi'una khutuwati iblis, adalah mereka-mereka yang mengikuti langkah-langkah iblis. Omongan itu boro-boro urang geus kolot geus incuan hatta ka budak leutik ge nyaho. Jelema nu nutulkeun kana langkah-langkah iblis nyaho. Pokoknya mah jelema bergerak, jelema memang beraktivitas kenapa dina hukum Allah jeung hukum Rasulna eta ngaranna nuturkeun kana lengkah iblis. Bisaeuna kabeh ngabade itu ngabade kabeh boro-boro urang nu geus kolot, tapi nu leuwih susah adalah wayak baluna wasawisahu ta ieu nu paling sulit teh. Mungkin itu mah urang bisa nyari aing ngeglepang ka dieu jeung paribasana maksiat embung dan nyaho orang rek maksiat aing lempang ka dieu umpama lain ngaji urang ngobrol doang embung da urang nyaho eta teh memang khutuwati syaitan aing ka dieu cek paribasana maling naudzubillah eta ge nyaho khutuwat sembung gampang ngabedakeun khutuwati iblis mah langkah-langkah iblis anu zahir, tapi yang sulit adalah wayak baluna wasawisahu ngabedakeun orang-orang yang menerima dina kawaswasan iblis nah teh urang naudzubillah ini ternyata sulit ngabedakeunana gitu. Sehingga orang naudzubillahi min dzalik sieun pang sieun-sieunna wajar lamun Allah dina hadis qudsi ngomongkeun inna afdhalal ibadah indallah al khauf, bahwa memang pangunggul-unggulna ibadah diantara ibadah anu unggul adalah ngalobakeun sieun ka Allah. Nu dimaksudkeun loba sieun ka Allah teh eta lah bisi urang kana kaasup jalma-jalma anu hate urang narima kana ngawas-waskeun iblis teh eta nu maksud sieun ka Allah teh dinya. Makanya geus diplot ku Allah inilah ajma'u abdi amaini wa khaufain in amani fid dunya khawaftuhu fil akhirah wa in khafani fid dunya amantuhu fil akhirah. Lamun teh manusia nu dijieun ku aing cek Allah Subhanahu wa taala bakal dikurungan ku dua kurung. Hiji lamun eta jelema aman di alam dunia teh teu watir yen memang ieu hate urang jeung napas urang lain ka Allah, maka eta jelema lamun ngarasa aman itu ke di akhirat baik cek Allah khawaftuhu fil akhirah bakal dijadikeun jelema nu pangsieun-sieun ka di akhirat tegasna memang diasupkeun ka neraka aing cek Allah naudzubillahi min dzalik. Tapi waman khafani fid dunya, orang-orang yang aman yang sieun di alam dunia loba kasieun doang tadi teh apakah aing ieu kaasup kana bagian nu bakal jadi pengikut setan naudzubillahi min dzalik. Apakah aing termasuk hati aing narima karena ngawas-was kena setan ka aing. Nah itu nu kurang dipikiran sieun urang gitu deh.
sieun kasep kana jalmi-jalmi nu narima memang kana tipu dayana setan kana ngawas-waskeun setan sieun di alam dunia insyaallah amantu fil akhirah maka cek Allah paing bakal diamankeun di akhirat tegasna diasupkeun kana surga. Kumaha perbedaanana jelema memang anu sieun hatena ka Allah jeung nu teu sieun. Anu sieun kana narima kawas-wasan iblis hatena jeung anu teu sieun ka ciri teh katukan ciri. Lamun jelema anu sieun narima karena kawas-wasan iblis dina hatena maka berusaha kumaha carana bae hayang bisa nolak karena kawas-wasan iblis dina hate urang kumaha bae carana sehingga urang alhamdulillah diwauhkeun urang jeung para guru, diwauhkeun urang jeung para mursyid. Itulah mereka-mereka yang mengajarkan ke urang sadaya gesan berupaya sangkan urang ulah daek narima karena was-was kawas-wasan iblis dina hate urang. Itu di pagahan ta iblis pertama cicing dina hate anjeun disebutna latifatul qalbi dzikiran eta ta urang bukti sieun urang ka Allah bisi kaasukeun kana jelema rombongan iblis di akhirat naudzubillah. Mantak cek guru urang hadekeun tah hate anjeun dzikiran dirinya eta tempat setan eta teh. Nu kadua pantang dzikiran setan aya dina latifatul naon ruh didinya terus dina naon sir terus dina kopi terus dina afa terus dina nafas dina kolabia tadi dinya memang enteutna setan dina awak urang. Maka lamun teh urang ayeuna tidak berusaha sekuat tenaga baik ilmiah yang kita miliki baik mal yang kita miliki baik pamor yang kita miliki kekuatan yang kita miliki diberi Allah kalau seandainya semuanya tidak diarahkan ke dalam satu pendidikan yang sifatnya pendidikan itu mampu ngelawan karena setan berarti dia bakal rugi. Naudzubillahi rugi dunia akhiratnya. Mudah-mudahan orang sekalipun kurang ilmu kurang mal kurang pangkat mudah-mudahan dia kurang kalebetkeun karena jelema anu keur berupaya ngalawan karena kawas-wasan setan dina hate urang anu mudah-mudahan urang salamet kejaga dari jeung setan. Naudzubillahi min atunya pan sekalipun tukang ceramah pan so ngomong gila bungeuna dengan ada tukang ceramah bener teu salatna umat Islam umat Rasul lamun bae nalika memang datang malaikat anu ngagebungkeun huluna anu ngajaga kade kasepna teh sehingga malaikat nu ngagebung teu jadi kunaon saya anjeun teh ngajagaan ka ieu ngagebungkeun sia aing teh salatna ieu jelema pan ngeunaheun kana hate lain datang dari malaikat neka gebungkeun dadana dijaga deui ku hiji jelema anu sakitu kasepna cek malaikat saha anjeun ieu ngajagaan kana ieu pulan bin pulan aing teh sedekahna lain Allah tambah pede beda urang jadi umat Rasulullah sallallahu alaihi wasallam neka gebungkeun suku urangnya kitu deui dijaga deui ku jelema anu sakitu gagahna malaikat bingung saha anjeun ngajagaan ieu aing teh memang ganjaran naon eta mah di alam dunia khawal Tuan Syekh Abdul Qadir Jilani lain Allah ngan hanjakal hatena teu sieun ka Allah hanjakal dari alam dunia tidak berusaha untuk melawan kawas-wasan setan dina hatena tegasna teu daek dina zikir jauh tina zikir pamoh lamun ngaleceh maka cek malaikat memang bener anjeun anu ngajagaan aing teu bisa ngagebuk kana hulu eta ku sebab salat anjeun memang aing teu bisa ngagebuk cek malaikat teh tapi aing neuk ngagebukna dina sidah teh ku sebab aya setanan can kaluar keur hirupna terus dijaga ku salat urang teh karena memang dina sirahna aya kana setan keur waktu paehna maka aing cek malaikat neuk ngagebukan setan ku ayeuna huluna kitu beureun hirup urang teh artinya orang ya di alam dunia ke di akhirat naudzubillah bisik memang orang inggis lagi ya bisik orang terlomba amal ibadah luang orang anu sakitu gagahna pokoknya mah calon surga ngancep Allah dina hati dia aya setan nu can kaluar ke waktu di alam dunia maka aing neuk meuleung setan dina dada dia cep Allah naudzubillah ibadah tinggal ibadah dohir artian di saat memang setan dina hati orang teu dilawan kumaha bicara maka alhamdulillah untuk Pandeglang Banten wabil khusus Labuan urang dipagikeun jeung guru-guru anu memang mendidik itu sangkat urang kaasupkeun kana jelema anu bisa ngalawan kana setan itu lamun hayang nyawa ta setan dina dada urang ge lamun cekak kul akhbar nafsirkeun ayat alladzi yuwaswisu fi sudurin nas
dibejakeun ku Allah bahwa memang manusia kabeh eleh ku setan. Allah numahi kana setan teh alladzi yuwaswisu fi sudurin nas doang kumaha suratuhu ka suratil khinzir, rupana memang setan teh doang bedul cenah geuna awak urang teh, terutama dina panggonan nu 7 tadi teh eta yajri majrad dam, berjalan setan memang sesuai dengan denyutna darah urang, jantung urang. Mangkana tadi lamun denyut darah itu bareng jeung setan nempel na suku, berarti hayang lagi main bola meureun ka ditu, hayang lagi teu buku lamun nempel kana mata, hayang nonton bola nonton TV HP teureun-eureun daripada Quran pan gitu. Masyaallah tabarakallah didinya setan teh teu kiai teh lain kiai, mata cek boya uci lain cek ulai mah gitu. Kata kiai nu main HP bae long kula sareng kula main HP bae gitu, bahasana dia kira ka Allah na dia tolol cenah ieu ka hati. Masyaallah tabarakallah telak gitu. Makanya tadi dirinya meureun ke setan lumpat kadinya. Makanya tadi masyaallah tabarakallah setan geus ngaku memang aing sakti teu bisa dikalahkeun ku sakuna naon, tapi cek setan laqad adallani anil dzikri ba'da idja'ani wa kana syaitanu lil insani khadula, ngan aing bisa dielehkeun ku zikrullah cek setan. Geus bebe ku zikir doang aing mah cek setan elehna. Mangkana kumaha ge cara setan dengan memang 1000 tarekahna ngajaukeun tina manusia zikir ka Allah Subhanahu wa taala. Kadang-kadang ngarasa loba ilmu, kalau loba ilmuna sumbang kana zikir, kula turun akhirna bari jeung lieur-lieur ge. Gitu. Kadang-kadang ku ngarasa memang teu paham teh laju bae kurang sumbang. Kumaha bae setan ngajauhkeun urang kana zikir, padahal eta senjata yang bisa memang ngalahkeun kana setan. Fa idza dzakara khanasa wa dhahaba wa kharaja. Lamun ta urang nalika zikrullah maka bakal keluar lemah setan. Tapi lamun poho deui wa may ya'su an dzikri rahman nuqayyid lahu syaitanan fa huwa lahu qarin. Di saat urang poho deui ngambekana tadi teh ngeunaheun ngambekana teu capek, ngambekana enteng teu capek kamari jeung nyebutna mangisep rokok teh ya, didinya setan bakal direjeungkeun deui jeung urang naudzubillahi min dari masyaallah. Makana sieun eta mangga sieun bisik urang bae kawaswasan setan masih aya di dada urang naudzubillahi min dari. Makana saur Rasul min kulli alfin lillahi wahidun wasairuna linnasi wal iblis. Masyaallah, bahwa memang diantara umat kaula anu setiap 1000 umat kaula setiap 1000 maka nu ka Allah mangan hiji cek Rasul wasairuhu linnasi wal iblis, sesana 991 eta kabeh lain ka Allah tapi ka manusia jeung ka iblis. Naudzubillahi min. Boro-boro ulina, boro-boro maksiatna, hatta ibadahna lamun hatena tidak terdidik, hatena tidak termanage, hatena tidak tertalkin, bisik lain ka Allah tapi ka iblis. Naudzubillahi min dari eta nu pake kasieun nih, pake kasieun urang bisik ibadah urang ieu lain ka Allah, bisik ibadahna lah ka iblis, bisik urang nurut kana kawaswasan iblis na teh urang. Mangkana yuk urang muntak ka Allah lewat memang kapangkatan kanjeng Nabi, mujiat kanjeng Nabi, lewat memang karomah para aulia. Diayekeun urang hawal kita minta tulung ka Allah, minta tulung ka Allah kalawan karomah Tuhan Syekh. Urang moga-moga diasupkeun kanu hiji tadi di antara anu 1000 tadi, lillahi wahidun wasairuhu linnasi wal iblis. Naudzubillahi min dzalik. Moga-moga urang nu hiji. Makana urang tadi teh mikiranna capek, mikiranna eungat, lainna lawan laqad khalaqnal insana fi kabad, lainna ibadah lainna kabeh napas gitu. Capek na urang ka Allah, bisik urang kaasupkeun kanu tadi teh nu 888 eta geus diplot ku kanjeng Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Lantas tandanya seperti apa? Wala udillannahum saur Allah teruskeun ay anil huda, bakal cek setan kena bakal disasarkeun urang tina pituduh. Atuh jelema malamun teh memang hatena geus poek maka pasti jelema bakal keluar daripada hidayah dengan sendiri. Naudzubillahi min. Matak kabungkur para kiai sok nyarios ieu guru-guru urang teh kunaon ari kabungkur majalmi teh nalika dinasehatan, nalika diomongan alhamdulillah cepat memang ngadenge cepat nurutna.
urang baheula contoh hapunten ke zaman urang leutik we lamun cekolot pamali atuh entos pamali sieun ulah di ngahareupeun pintu pamali cepat geus urang masieun tapi lamun jelema qori jeung urang disebut kawalat lah gitu atuh diwalat teuy cenah babari masyaallah tabarakallah jelema qori teh kunaon karena memang tadi teh paeh hatena jadi jelema baheula mah nu diomonganna hees cenah gitu tamsil para ulama mah nu diomonganna hees nu ngomonganna hudang maka babari neurah omonganna tapi lamun ayeuna mah kumaha nu diomonganna paeh nu ngomonganna hees tah kondisi kita seperti itu sudah seperti itu ayeuna nu ngomonganna urang paeh hatana paeh ka Allah paeh ka Allah ngomongan teh urang atuh di omonganna mah teu ngomong gitu matak sekalipun kadang-kadang urang ngabudah tapi kenyataanana ibadah urang teh nambah-nambah ka Allah gitu tak mudah-mudahan ya itu kalawan urang sieun ka Allah tadi teh ya urang ieu gitu diajar ngahadirkeun hate saya ti geuning kitu menta kekuatan ka Allah kekuatan karomah kekuatan mukjizat hayang urang lepas tina kawaswasan setan komo ngikuti kana jalanna mah masyaallah sehingga ditandaan wala umanniyanahum ya cirina ya jelema nu kena tadi teh kana golongan-golongan iblis kajaga naudzubillah wala umanniyanahum ay ulqiyanna fi qulubihimul amani kayak di alam dunia nu sakieu keur genting nu sakieu keur lieur na alam dunia masyaallah atuh mah nama ulqiyanna fi qulubihimul amani bakal diteuleun we hatena tenang we gitu yang penting pakai kena jeung rokok jeung dahar pamajikan masih kena reuneuh atuh geus pokona adem di alam dunia tah urang bisik kitu bisik urang dina kondisi ayeuna kasih bisik urang ngarasakeun ngeunah di alam dunia na eta bisik urang kaasup kana umanniyanahum cek sana kitu keur ditipu urang geus teudeun keamanan urang dina hati urang masyaallah ngeunah teu loba khawatir makanya sahur Rasul isbiru fi hadzal zaman illa wa ba'dahu syarrum minhu sabar anjeun di zaman kecuali zaman yang akan datang tidak akan pernah lebih baik daripada zaman ayeuna pak urang teh loba sieun ku Rasul semakin keung masyaallah komo kondisi ayeuna lamun teh urang ayeuna tenang-tenang bae berarti urang teh kumaha keur memang ku setan ditipu diteundeung keamanan dina hati urang ngeunah wae teu khawatir kumaha aing ka bae kumaha aing giro kubur kumaha aing ka jaga teu khawatir ka dinya teu khawatir karena salat aing kumaha zakat aing kumaha teu khawatir ka dinya pokona mah tenang bae di alam dunia lamun jelema geus tenang di alam dunia masyaallah didinya ta bakal wahia itu yurithus syai'aini al-hirsu wal amal lamun geus ngeunah kalasana di alam dunia sedep di alam dunia maka bakal diberek Allah dina hatena hiji hirsu anu kadua memang amal hiji kapelet kana dunia saliat di Allah anu kadua memang panjang lamunan itu ya omongan gitu ku para kiai ku para santri angge bae engke tah hirsu tah kapelet memang kana dunia resep sehingga memang poho ka Allah tah lamun teh jelema geus aya hirsu jeung amal dina hatena kusabab memang ku Allah diteuleun keamanan dina hatena ngeunah enjoy bae di alam dunia ini sakalipun kondisi kieu ge eta teh kumaha masyaallah termasuk kana panggoreng-gorengna akhlak kalobana lolobana eta jelema bakal ngalakukeun kana akhlak-akhlak anu goreng sehingga sahur Rasulullah sallallahu alaihi wasallam yahrumu ibnu adam wa yasubbu ma'ahu ithnani al-hirsu wal amal ibnu adam sekalipun ngora kene sekalipun jag-jag kene lamun hatena poho ka Allah hatena teu dididik ku ilmu hatena teu tariqah tadi teh make teh pikun cek Rasulullah sallallahu alaihi wasallam sanajan budak leutik urang masih kena jag-jag kene ieu lamun teh urang teu daek belajar kana ilmu tadi ya ilmu di bawah kutuan Syekh Abdul Qadir Jilani pikun dia cek Rasulullah sallallahu alaihi wasallam itu poe eta nu ngahadekeun ibadah anjeun nu ngahadekeun salat anjeun nu ngahadekeun memang puasa anjeun nu ngahadekeun salat masyaallah pantas salat ge macam-macam bae salat syariat aya salat memang thariqah diatur lamun ngan hiji doang salatna sing hade bener tadi teh urang dijaga ku salat urang ngan dina hatena aya setan bukan bae jojong ku malaikat
bener orang teu asup ka neraka karena salat orang bagus luarna ngancek Allah iblis mana dia sana ayeuna mah iblis na bae bisa kitu tah nu bae kasihan ku urang teh itu mangkana jelema lamun geus kumaha palhirsu mustalzimun rukubal ahwal lamun jelema geus kateret ka dunia maka eta bakal ngarempak kana pirang-pirang kariweuh teu urun ka dieu tu barbar ka dieu asa keneh panjang ieu umur asa keneh kegendeng can beres urusan ieu can beres nu ieu pokona mah tenang bae kegendeng ibadah mah tenang bae beres bae geus itu mah wal mautu ya'ti baghtatan wal qabru sundukul amal damau teh datang ngagetkeun itu can siap-siap urang keur tenang di alam dunia da kubur teh lemari amal tah sehingga wa idas tadda hirsuhu ala sayyi fala yaqdiru ala tahsilihi illa bimaksiatillah wa ida'il khalqi lamun jelema bener-bener geus kaperet kasalian Allah kaperet ka makhluk bogoh memang kana dunia kumaha bae memang bukti dunia mah bogoh resep kadinya dina lawara maka eta jelema moal bisa ngahasilkeun kana karesepna kecuali kalawan dibarengan ku maksiat ka Allah jeung ngajadikeun ka makhluk Allah naudzubillahi min hayang jadi ieu sikut kiri sikut kanan sabole yang penting aing jadi sabole batur menjadi hati los sabole batur maksud yang penting aing hasil panlobana gitu lamun jelema geus bener-bener kapelet kana dunia naudzubillahi min sabalikna jelema henteu ari kapelet kana dunia mah ngan lobang haya kayak baik malah ibadah dan semoga pemajikan cek santri aing meneg rajin ibadah baru semoga pemajikan untuk kau hiji kayak baik geus dua pemajikan karena aing rajin karena amal tulul amal panjang lamunan wa idza tala amaluhu nasiyal akhirah lamun jelema sudah berandai-andai panjang lamunana panjang cita-citana kayak ngaji manggeus beres panen mantang kayak bae ngomong karena berjamaah manggeus beres panen mantang panen pare kayak karena niat aing ngaji panjang lamunana nasiyal akhirah orang seperti itu akan pohong ke akhirat dipohongkeun ku Allah kana akhirat nurut eta kana iblis naudzubillahi min lamun jelema geus poho kana akhirat ieu nu berbahaya wasara ghariqan fid dunya maka jelema itu bakal sibuk dina urusan dunia moal mementingkeun akhirat tadi teh di bata urunan 50.000 menang batin 50.000 tadi gitu karana ghariqan fid dunya lamun jelema geus ghariqan fid dunya sibuk dina urusan dunia poho urusan akhirat payasiru yakadu la yuqaddimu taubat diajak ngaji engke diajak taubat engke diajak zikir engke bae cenah beakna engke bae cenah kengkeng engke kitu lamun jelema ngesorikeun kana dunia mah laju wala yuthirul wa'du jeung nalika diomongan ku kumaha ge moal aya labetan nasehatna lamun geus kitu jelema diajak taubat teu daek diajak ngaji teu daek da tobat ngaji di antarana diajak urang zikir kalau nya ngitung kebae payasiru qalbuhu kal hijarati au asadda qaswah maka hatena bakal jadi batu bahkan lebih keras dina batu lamun teh hate urang geus keras diplot ku Allah ulaika fi dhalalin mubin maka eta jelema sesat anu nyata cek Allah naudzubillahi min dzalik memang luar nama teh sesat salatna alhamdulillah puasana alhamdulillah hajina alhamdulillah sedekahna alhamdulillah rumah tanggana make kabeh make uang make ilmu ngan hatena teu dididik dhalalin mubin eta nu bae kasih mantap inu paling ese laqad khalaqnal insana fi kabad cek Allah mikiran nafas urang tadi teh bisik teu mentas bisik memang tenggalaan karena tempat-tempat iblis dina hati urang masya Allah tabarakallah ulah nggak bisa ngomong doa ngan sekalipun gitu ge minimal kita tahu salah setelah kita tahu ilmiah dan di saat kita salah mudah-mudahan urang rumah ka Allah rumah ka Allah itu harapanana tak gitu aya kene kesempatan ulah dingkeng mi HP lamun urang dingkeng ya bisik tadi teh bisik kabulu pae bisik kaaseukeun kana khirsu kana amal naudzubillahi min dzalik eta nu pake kasihan urang hidup di alam dunia komo zaman ayeuna tadi teh ya makana yuk urang belajar bertanggung jawab bukan hanya untuk diri sendiri ayeuna urang belajar bertanggung jawab bisa memang dulu urang muslimin muslimah dengan ngayakeun kita urang mentakeun hampura mentakeun salamet ka muslimin muslimat da cek Rasulullah la yu'minu ahadukum
hatta yuhibba li akhi ma yuhibbu li nafsi. Teka asup kana iman lamun eta jelema can mika cinta kana dulurna sesama agama sesama muslim seperti mika cinta kana awakna sorangan. Insyaallah kegiatan seperti ini adalah membuktikan kecintaan orang kana muslimin muslimat. Urang ngadoa dengan karomah aulia dengan mukjizat nabi, mudah-mudahan muslimin muslimat itu diselamatkan ke Allah dunia jeung akhirat. Amin ya Allah ya rabbal alamin. Mudah-mudahan urang keluar tina memang hitungan jalma anu diilukeun kana setan, naudzubillah. Mudah-mudahan orang keluar tina kawaswasan setan dina hati orang. Tur mudah-mudahan orang paeh strikna tama di saat memang orang dina hati orang tu mancem indan tihai ajalina biqauli la ilaha illallah. Itu ulangan teu paehna doang moal bisa tenang bae cenah pokona orang sok dipujiannya nu sakarat ya la ilaha illallah. Moal kaasup kana doa nu tadi moal anu bisa memang jelema nungtungan nalika napas dicabut ruh dicabut ku Allah pae teh karana anu bisa nungtungan ku la ilaha illallah kudu belajar heula kerjakeunna. Tetep belajar heula mah boro-boro ngahartikeun la ilaha illallah, boro-boro neundeun kekuatan la ilaha illallah, boro-boro mangtarna eta mah nguatkeun memang kana kekuatan nu tujuh teh jiwa teh batin tadi teh pugukeun nalsakeun sakarat bage lain Allah. Eta mah nurutan dan nupaeh teh la ilaha illallah. Eta mah kana dipagahan bae. Teu sabar nurutan. Tapi ilang kurang budi pikiran kalinya ya Allah. Kitu mugi Gusti, itu selalu urang nyerah-nyerah ka Allah. Mentah yang disalametkeun ieu memang masyaallah tabarakallah. Kitu dah kabeh kudu dibeungkeut ku batin kabeh. Teu dibeungkeut ku batin masalah biasa-biasa. Tentang salat syariat masih teu mesti salat syariat lagi. Masjidna masjid imamna di jelema, makmumna jelema, gitu. Kiblatna memang Baitullah. Tapi lamun salat batin mah si hade anu ngadorong karena salat syariat teh jelas. Itu wa masjiduha al-qalbu, masjidna lain masjid tapi hate. Hatina kieu di saat jelema salat menghadap ke Allah Subhanahu wa taala. Kamu lamun jadi imam manehna sementara tacan micen sakabeh dunya dina hatena. Saliat ya Allah maka sholatna caduk karena kudu beunang ganjaran di akhirat naudzubillah min dzalik. Tapi kasieun teh gitu. Kitu guna mata urang rek salat teh pikiran heula ku urang Gusti hampura dosa hampura kasengseun kula kana dunia resep kula kana dunia resep kula kana maksiat. Gusti kieu menghadap Gusti mah Gusti hilangkeun konsen hate urang kana hate tadi teh. Pemikiran urang kana hate ngilangkan hal-hal salian Allah Subhanahu wa taala wungkul nu aya Allah sehingga sebir urang la maksuda illallah sekalipun bibirna la maksuda 10 kali hatena tidak terdidik bohong tidak akan pernah terwujud khusyuk ke Allah karena baik kasih gitu. Wa masjidu al qalbu pendidikan hati ngahadekeun kana salat urang ka Allah Subhanahu wa taala gitu. Lajuman wa jamaatuhana berjamaahna sholat batin dan sholat torikoh adalah istima'u quwwatil batin, kekuatan batin nutujuh tadi pakai kuat itu yang bisa Allah yang penting ngomong kebeh lah kulai mah guru-guru kan bisa orang main milu gitu. Minimal sadar kurang bahwa kekuatan kolbuna, ruhna, sirna, khofina, akhwana, nafas, kalabiana harus benar-benar steril kira setan deh nanti kalau menghadap sholat ke Allah Subhanahu wa ta'ala minimal endekna ari keur orang tadi teh ya minimal endekna sterilkeun kabeh ulah aya dimanapun setan enteuk na awak urang sehingga sholat urang ka Allah Subhanahu wa taala madep benar-benar berjamaah dengan kekuatan batin kabeh menghadap ka Allah Subhanahu wa taala nu ngajamin kana berjamaah urang kitu bakarak wa imamuha sa imamna eta salat tariqah wa imamuha asyauqu ilallah imamna teh karena memang bogoh ke Allah di saat jelema lamun geus bogoh ke Allah otomatis bakal memean hate jelema lamun jelema geus memean hate pasti bakal belajar ilmu na zikir teh ngaran lamun geus belajar ilmu na insyaallah kekuatan batin nu tujuh akan tertata sekalipun urang teu mampu Allah anu mampu tak gitu sebab tadi teh bogoh ke Allah mana kiblatna lain Baitullah kiblatna teh wa kiblatuhu hadratullah kiblat hati urang teh ka Allah Subhanahu wa taala. Makana tadi lamun nafas urang karasa ngeunah di alam dunia berarti urang keur katipu keneh ku Allah. Tarima ku urang eta.
tarima ngarah urang loba sieun di alam dunia, ngarah urang semakin loba takdim memang kepada guru, kepada aulia wabil khusus ka Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Urang hayang menang pembelaanana lah ngeunaheun lamun kitu mah teu kudu belajarna, teu kudu belajar talqin, teu kudu belajar thariqah, daya memang anu nanggung jawab atuh moal ditanggung jawab teu belajar heula mah nu ditanggung jawab teu dek belajar ngan teu mampu barak dibantuan. Hitung kena ku Rasulullah, kena ku Tuan Syekh Abdul Qadir Jilani radhiyallahu eta orang terbelajar heula teu daek memang mengikuti tadi teh yang dibejakeun ku guru urang. Tuan Syekh Abdul Qadir bukuna ti Masri ka Magrib, pandangan mata satentung deuleu, lebarna sakitu, panjangna sakitu, ngan urang nanyakeun pabrikna di mana, masyaallah eta kabeh ditulis ngaran-ngaran murid Tuan Syekh Abdul Qadir Jilani radhiyallahu anhu. Urang ayeuna diaku jadi murid ku Tuan, lain lalawar. Awas gagah baca jelema dijieun murid di aku murid ku Tuan Syekh Abdul Qadir Ji sabalikna jelema bakal leuwih rusak lamun geus di aku murid ku Tuan Syekh Abdul Qadir Jilani tapi teu daek ngucapkeun terima kasih, teu daek nuturkeun ka Tuan Syekh Abdul Qadir. Ini lebih baca, lebih dasar, lebih memang cilaka jelema naudzubillah. Geus dibageuran ku Tuan Syekh dijadikeun murid karakter dikir 165 kita sholat teu dae ih atuh eta malain terima kasih karena Tuhan saya bulu gitu mangga selagi ada kesempatan, selagi ada waktu. Fa'an qaribin yanqati'ut thariq wa la yujadul rafiq ila dalikal alam, maka dengan waktu yang tidak lama lagi thariq akan hilang dari muka bumi ini dan tidak ada teman yang menghantarmu untuk menuju ke hadratullah. Iya terbaik kasihin teh urang. Makanya yuk selagi ada waktu orang umur ayah kene negara suka masih kena aman gitu guru ayah kene gerak orang hitung ngucapkeun syukur terima kasih ka Tuan Syekh Abdul Qadir Jilani anu parantos ngangkat murid ka urang gitu. Lamun teu urang teu daek syukur masyaallah Tuan Syekh teh kahebatanana ya Tuan teh hebat ana salabul ahwal ana jalabul ahwal gitu lain lawan kahebatan Tuan Syekh Abdul Qadir Jilani cerita komoida mangkobah anu sabara anu kakenep deui nyaritakeun karomah-karomah Tuan Syekh lain lawan kitu. Tai urang tadi teh hayang urang menang karomahna, hayang urang menang pembelaanana, minimal urang ge berupaya nuturkeun moal kos manehna mah ngan aturan saeutik patasabbahu illam takunu mithlahum innat tasabuha birrijali fala. Keur tuturutan abege urang lamun Tuan Syekh salat sunnah sampai sabeting 200 rakaat atuh urang mah sabaraha kerok ngomong itu minimal urang mah qobliyah jeung badiah ulah lepas minimal urang mantas maghrib ka isya mah ulah ninggalkeun pangso lata urang karana ulah tah tuturuti ka jelema-jelema anu baragus. Lamun Tuan Syekh 24 jam zikirna teureun-eureun urang mah minimal 165 mantas saeutik urang. Yang penting urang mah niat tuturutan nurutan insyaallah bakal memang dibagjakeun ku Allah Subhanahu wa taala karena ngadeuleuh kana kahormatan nu dituturkeun ku urang lain ningali kana urangna. Nah inilah bukti tawasul, kehebatan tawasul gitu. Bisa siling bela boro-boro di akhirat, di dunia ge bisa siling bela. Masalah yang penting orang daek nuturkeun daek napak dina jalanan. Bisa jeung nanteuna bola sieun, ulah ki ngomong ki jelema kadang-kadang ieu. Eta mah lain bagian urang. Eta mah lain bagian urang. Allah leuwih nyaho tepona kitab nu leutik bae ge. Dina kitab Minhaj Husaniyah ya. Leutik ge. Atuh sekali eta jalma tamat muraqabahna ka 20 kali itu. Atuh cek Allah aya lain bagianna mah kudu diturunkeun deui mah aya masalah. Diteun kula kelasna teh mah kelas meta kekuatanan gitu. Atuh mun aya masalah yang penting anggeuskeun da urang pikir mah. Sabalikna ye. Lamun ikhlasna kelas luhur ku Allah. Sanajan dikira mah qadiriyah tapi mampu mentafsirkan la ilaha illallah nyangkup kana 20 muraqabah bakal naik derajatna ku Allah. Eta mah hak Allah. Yang penting urang mah daek belajar di pikir ngomean hate ulah sampai urang pae setan na jero hate urang ge bisik dibeuleum setan na hate urang-urang kabeuleuh eta nu pake kasieun teh
itu eta pakai kasih. Makanya seorang ahli sufi lagi kita nanti ya laisa syekh alladzi man samita minhu walakinna syekh alladzi akhadta anhu. Bukanlah seorang guru kalau dia hanya bisa menasehat ngomongan kudu gitu lain guru anu bener, lain guru anu sabener maksudnya tegan harus tahu. Tapi dimaksudkan guru adalah alladzi akhadta anhu, kamu yang mengambil bagian dari guru itu. Itu naon bagianna eta minimal zikirna canda kurang. Nah dia bagiannya sodakohnya sering diomongkan dulu lagi bahwa guru-guru orang menyodakohkan sakabi amal ibadah dibikin ke orang. Disebutkan zakatnya zakat batin dia, bahwa zakat aya zakat syariah, aya zakat memang batin. Dalam zakat syariah mutia min kasbid dunia itu merek orang tina kasab dunia melak pare menang saton genep kintal wajib zakatan zakat syariat karena boga duit 1 juta wajib keluarkan 25.000 zakat syariat. Tapi lamun zakat batin, zakat thariqah anu memang dipegawe ku para guru urang mursyid urang wabil khusus para aulia Allah beungtiya min kasbil akhirah eta bakal mikeun tina kasab akhirat. Karena tadi dikeuna ila fuqara'iddin wal masakin ukhrawiyah. Tegasna para aulia mah para mursyid urang mah tadi teh masyaallah tabarakallah sakabeh amal ibadahna tina sedekahna salatna mongga hajina tahlilna dzikirna kabeh dihadiahkeun dibikeun kabeh ka urang karena muslimin asih doang urang jelema muslim anu tukang marasia dibikeun batur kabeh fuqara ini sapa fuqara ini teh jelema nu fakir dina agama. Siapa yang fakir dina agama baheula tamasakeun ku indung papana dibeklan tak bekelna sakitu cau ambona sakitu cau ayatna sakitu datang diaturkeun poe bageribukan menang saminggu mabur di pasantren menang sabulan mabur di pasantren geus kolot waduh resep ibadah nepokeun batu milu alhamdulillah ibadah rada pengan kurang ilmu karena bageulana nakal di pasantren kurang ilmu kaduhu ngahirna sing hade tenang we yang penting kurang daek dikir tuturkan langkah para aulia wabil khusus thariqah qadiriyahna engke tadi subsidi kekurangan gajar urang kusabab teu nyaho ilmuna bakal disubsidi bakal ditambahan ku guru-guru urang ku mursyid urang wabil khusus Tuan Syekh Abdul Qadir jilan ulah sieun teu kabagean isfaq talabilaka wa in kanat adaduhu mislan nujumi samawat. Abdul Qadir para aulia Allah para mursyid belaan murid anjeun itu sumbang eta mah ganjaran ku anjeun sekalipun lobana lil ibarat beng bilangan bentang di langit bakal kabagian kabeh asal jadi muridna tadi sah jadi muridna aya stempelna qadiriyah naksaban minimal qadiriyah deulana lah itu gampang naksaban ulang taksek yang penting ulang punya stempel gitu atau daftar sekolah ke Surabaya udah stempelan deui boleh masuk sekolah, bibilu kelas ini, kelas genep, datang kalau bisa ujian ya, sebab diasup setempel, diasup terdaftar. Tapi lamun daftar ulang insya Allah ujian kelas genep. Ada orang ibadah kayak gitu Surabaya. Sampai migran hidup bisik kurang benang ku setan atau setan bisik enteu karena ada ulang di saat ajak ulang ditarik ku Allah. Di saat ulang paeh teu dikaluarkeun setan dinawak eta pakai ka iblisnya. Tak gitu, masya Allah tabarakallah pengertian kurang capek nah tah para aulia mah kabeh ganjaranna didikeun ka urang. Mudah-mudahan tadi teh ya urang sah diaku murid ku Tuan Syekh Abdul Qadir Jilani karena urang berupaya hayang nuturkeun kalakuanana mudah-mudahan urang menang subsidina itu segala kekurangan ilmu urang itu kekurangan ibadah urang moga-moga tadi teh sekalipun sholat urang 2 rakaat sunahna kan 10 rakaat Tuhan sama 200 mudah-mudahan urang dikalikeun bae jeung 200 rakaat itu harapanan masya Allah tabarakallah para hadirin rahimakumullah para antos jam sabaraha jam 12 jam 11 ieu dirang tinggal khotaman mugi Allah mereka kekuatan ka urang intina mah paripados dari Syekh hapunten karena memang tadi teh lain ngajaran ieu hitung-hitung kesologan terjadi guru jeung kula teu sieun ngomong ka mana-mana soalnya kan guru dia tuh anu bakal ngahadekeunana anu bakal ngaluruskeun ieu mah paripados ngarangsang kasadayana mudah-mudahan diberi pitulung ku Allah Subhanahu wa taala itu ulah ngangke karena pendidikan dzikir talqin itu kewajiban jeung mudah-mudahan bisa kurang belajar karena ieu dzikir urang disalametkeun tina tipu daya setan disalametkeun tina langkah-langkah setan disalametkeun tina kawaswasan setan tina hati urang sehingga urang balik ke Allah subhanahu. Bismillahirrahmanirrahim. Al-Fatihah.
Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin arrahmanir rahim maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Kedua, urang doakeun urang anak-anak urang, anak incu urang, tetangga-tetangga urang muslimin muslimat di mana bae aya, khususnya negara urang. Umumna luar negara, muga-muga sing dijaga diraksa ku Allah Subhanahu wa taala. Itu disalamatkeun ku Allah dunia jeung akhirat. Mautna kalawan maut iman jeung Islam, mautna dihijikeun jeung para karomah aulia Allah di bawah bendera Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Al-Fatihah. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin arrahmanir rahim maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Hapunten ana pasuhun. Wabillahi taufiq wal hidayah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.